Mendra-mendra winulan sastra tinuar ganti panjang awus kanda purwantara. Hartosna purwa. Purwa marang wiwitan. Nupi tara. Tara ikut carita. Nyariosken di mana abah dalam. Kacarios di hiji kampung anu singkur babakan niting kerna kupasabahan. Iya ini. Ngematna jalan jajahan rajeg tatangkalan jiga nungiuhan kajal manu sering liwat kaeta kampung. Laras. Malaya hiji kampung katelah kedang kamulia. Duh, kedang kamulia do. Anu jadi kepetengan kejabi togog tejo mantri. Nonoman gaduh gelar Sanghyang Antaga. Duh, laras pisan gelar. Putra Sanghyang tunggal ti alang-alang kumitir. Laras. Nyaung-nyaung kaayaan di marak sapada. Nanging anu dipilarian ngan ukur haliah dunya ngan ukur harta jeung kakayaan. Sampun ngajengan hingkang putra kakasih Raden Jakatamilu. Duh, laras pisan atuh. Anu sadaya srek tumungkul hamari kuluk nyembah narimang sabda. Ajrih ningali pamur hingkang rama Togog Tejoman. Margi ieu togog nuju katibanan Badra Erawan. Badra? Badra bulan. Erawan. Erawan meja. Olir. Tebenten bulan kahalangan mega surem pamur ilang cahaya. Jauh tina sifat kagumiraan Balai Bandung ngasa sumpah mengkang ilang dangin sepi jempling hati Togog Tejoman. Duh, laras pisan bulan. Kanca. Bulan, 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 bulan. Saat sana padung dengan Togog Tejoman trimiwa hingkang putra Jakatamil. Ya iya. Kurang sangakin mangrupa hiburan lagu badaya. Engih topeng watun jatuh suara anggar. Anggat persana. Di pasir ku hari kamu daya kasih sindir ngandung ngandung pipi salah karena umi cucu ngawi kan ma. Rengka pola mata lucu rendek iga pabento rendek iga munggu lucu aya bapak bento mendono aya mirik kepat antekaku dapugu parantos timur wadidi wadidi angkat nirman angkat nirman kematan tunaman jejik nuwadilu sampun diman
saya. Masakan iping topeng. Amun Ibu Haji kama tandang lucu narik hati tanam sumping salajengna Ibu Haja tingkah tingkah moce da titi lele tur seranu kaedanan panguliana gulu gulu yurna ampun paman Trilosa wis tuni tarindat mata bumi cucu jarang dibelah kita kapit saja mutu mata apa Andi nyeredet hati matamu sumping kamu tak salah jalan mata balarea anu aninga eta jadi ben salajeng cepet beri tumari tis dua nakaratna tanpa tanpa rengka tanpa rengka numi numi jula aku salah jengah eta bobodena eta naonana ngong hak jampe bubuden ngong hak jampe hak jampel salah jelak kumaha Ibu Haja garawangan garawangan lirang nak padalang hajirah regeg semu salah jelak Hajiroi Bojoloro no mencula anu mi seranu kaedanan ku aujang Sukabumi ditilik ti harap si PWG sa Jawa Barat ayah hati ingati tukang lenjang topeng wadon jati suara topeng wadon maha ibu jati suara
Badai lekasan midang sager sumamah ritmu ramah mani es kuning mata bobode ngajak pendidikan kesehatan kemakmuran lingkungan hidup pendidikan kesehatan kemakmuran lingkungan hidup budaya agama sabda ya uning Allah yuning lama saur niratan hana panjang seneng ya sabda uning awis mama sabda uning luyun layu bakti kang dening asih ya dening asih wong asih kang sesangkat ku mebiar mangrenga ya rumin kuri rumin kuri leng-leng ramian ingkang sesangkat ku mebiar mangrenga rumining puri makin tan pusing alap masmuruping langit ya masmuruping langit ikuan subaning cawining sinawang saksa thank you.
kedang kemuliaan anu jadi kepetengan tukuk ti Jumanti. Ya iya. Nonoman gaduh gelarna Sang Hyang Antaga. Laras. Aya di marat sapada nyumput buni di nusang negrak barita katara. Nurban banget kusawe nanging Teguk ti Jumanti aya di marat sapada ngan ukur haliah dunya nu dipilarian harta jeung kakayaan anu dipilarian. Lamihangan di kakawadaling nisan bari sungkan pangaribaba. Long. Anak ingsun ku dewek anak ama bobolahan nyawa ama merene dudu karo ama masing parek lu. Tarik kursi nang arah ngobrol na tumanina kasep. Tipayun ngaturkeun semah ngarcana maya semah putra di dampal sampean ama mugia nampi. Terima lu. Semah pangabaktimu disatet tina tungtung emutan ku ama muga ulah keuna gua wakil sih. Kalih perkawis bilina atuh ti putra kirang tata titi dugat sologog hapu unten anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura ngitendak urang pada saling maklum milu naon sebab lu aya paribasa seriring-riring dumadi mi banda papasen dua sakumaha jelema gagar rongka damu bisa ditawar doi. Peribasane jamaah ikir subur tara kurang anak geus kurang tara subur moa kapan jeung harta bandana melung lamun eta jelema jadi jelema pangadulan. Tapi lamun daek eta jelema istiar senajan hasilna segede siki sasawi da mangpaat didaharna lu. Imalan. Sebalike jamaah ikut bener tara salah, anak ikut salah tara bener, jeng mau ada ikut bener atau jelema, lamun tu bener kan ku tekan laku lampa jelema nak ini lu. Salah masalah we nyelus. Boroti mana ama oke ngabogaan kesalahan orang pada saling maklum belum. Sami sami. Atu kali tidinya badaya kersati malanaon putra tidiging silingi kaget anu taya papadana sanes dina waktos ama ngahatulana. Oke sajabi tidinya hapun ten anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura nu ditenda. Sanes ngalangkungan putra margi ningal kang jengrama salira ayeuna asaben ten dinten kadinten teh salira teu aya behbar. Laras teu beragna apa? Alih hideung kedung-kedung we atuh. Ditinggal ku putra teh siang tuna dahar wengi tuna pinare ngan ukur nangkep tuur ngahulun balung. Ta ieu teh naon anu janten emutan naon anu janten ganjelan manah kangge salira waksa balakakeun ka putra. Naon anu janten marga teh atuh? Margi naon ningal bapak nu semedol nu samedel kieu teh putra mah kaget. Laras tarti sasarina tuh. Tayeuna upami aya nu deemutan ku ama sae keneh ulah badi didinging klir sinang siloka waksa balaka ka putra nu aya urang tambihan nu teu aya ge urang pilarian. Naon ieu teh nu ama? Margi ditinggal ku putra saminggon lamina amangan ukur huleng jentul ngahurun balu. Asa teu raos ka putra teh. Nya luak lieuk teu puguh atuh. Putra teh luak lieuk an teu puguh ningal bapa nu sapertos kitu. Jiga aya nu deemutan naon atuh nu janten ganjelan mana. Lah. Entu lepat entu salah. Tina pamaledog mane anu keur karenapan ku ama poe ayeuna lu. Benda
Entah salah, entah salah. Pantai lepat pamaledo kaula. Bener, bener. Bener. Memang amate seminggu lilana gawe nganukur ngahulung ngahulung balung. Hate ker ngangkleng di sagara katineng, ngambah di sagara kasusah, sapopoe capek hate, hate ngentap anu eweh rereh rereh. Ya, tuh gini. Lah ona tunu janten emutan kia lo. Mahajing sepuh. Nalung ti kayaan di marsapada keuda amate meureun boola. Naon boola? Baheula aing mah urang Jawa lo. Ya, urang Tegal. Jadi hayang ngomong Sunda teh pabulit. Ya, sim urang Tegal. Cenah teu cetak saeutik mah hampuraeun. Leres, leres, leres. Boola amate jelema jegud jelema wong sugih. Serba ayah, serba nyampak, harta dunia, bro di juro, bro di pantong alayah di tengah imah, buncir lait lupa duit, ngenah nyandang, ngenah nyanding, kalayan bahwa bisa nyandung. Ay. Mobil lagi di luar las, bahwa masih ya. Sawah berhektar-hektar, tanah berhektar-hektar. Tapi ayo nalo ngadu ledes, ya dunia, ya harta, wah, pisan anway. Awan nyesa. Boola ama dihargaan ku jalma nus benghar sudagar benghar tapi sumama ayeuna mah aduh aman teu dilieuk lum akibat naon eueuh dunya eueuh harta. Ya eueuh teh jaweun. Geus eueuh tempoeun. Taya bingung, ya dunya ka mana ieu? Ya ka mana? Ieu harta nu sakieu lobana leungit lum. Padahal mobil amat tujuh baheula. Tong-tong mobil baheula nu ayeuna wah. Kabeh ku ama seperti Inggris dibeli. Beliau dibeli. Kontainer dibeli ku ama. Mau apaan sama geus diliwat ku ama. Tapi kendaraan oge ledes kendaraan teu aya leungit sama sakali jeung harta laleungitan. Ana dipikir ku ama. Ieu dunya eueuh harta ama beak teh ku gara-gara gableg minantu kasih cepot. Waduh, bola menghitung duit teh capek lu. Dua poe dua peuting. Kuat leles curuk aing leungeun aing. Tapi kagaring ciduh. Tapi ayeuna boro ama ku ngitung duit. Harta eueuh mobil beak. Sawah berhektar-hektar ledis. Malah ayeuna dek harga ama isuk nganggur, sore nganggur, eueuh lamun teu lamun hayang iso amat terus teu nginjem ka tatangga teu dibere. Ieu kasep. Ieu gara-gara ama boga minantu kasih cepot. Gara-garane boga minantu ka anak Kang Semar, si Asra jinga nu katelah anu ngawin adi lanceuk maneh Endang Lelasari. Malah ayeuna Endang Lelasari ge aya di dieu leung teu tega nempona aing. Bener. Baheula mah geuning baheula raja-raja mika hayang, ratu mika yungyun, menak mika serap, marantong-tong bujangan, aki-aki ngleter nempolan jeung mah. Naon sebabe bujurna mondoyot. Kitu loh. Ari ayeuna barang dikawin ku si cepot aduh kutang oge belel. Tiwas. Ieu lu. Ari ngaku jeung beuhar wae jadina. Baheula keur nganjang ka si Endang Lelasari, alasan mau motor pingsan padahal meunang nginjem. Meunang di dalang. Tah ieu jadi pikiran amang lamun berang peuting aduh. Boga anak dua awewe hiji laki hiji.
Baheula malung tong-tong lanceuk maneh make emas jeung sajabana maneh ge panalaki bisa make kangkalu. Bener, make geulang baheula. Make geulang wah sohorna anak togog lain lumayan tapi ayeuna leudis maneh sangsara deui ama blangsak deui. Tayeuh teh akibat boga minantu ka si cepot si kurang ajar si biadab ngarusak harta mah. Bener, ya mah sangsara. Iya lo. Malah kuaing dicokot ayeuna teh bo bejana dek usaha mana geus tilu minggu can balik-balik. Eubah mulang deui. Bener, bener. Ieu si cepot loba nipu hirupna si goblok. Bener. Hanjak aing bareto ngawinkeun anak jeung si cepot aduh loba rugi roba rugi. Tadi mana aye namun datang si cepot kadi wayahna tulakan pantolo. Ya bener. Gemok ku sia kunci jendela tulakan. Teu meunang asup si cepot minantu aing komo lamun neang deui pamajikan anu ngaran si Endang Lalesari wayahna tolak ku maneh. Atawa setrum wae mun besa ku aing dek di setrum hirupna. Ke lana. Eta sasauran teh kos lain kolot juga budak bolon. Naon lu? Cabut deui eta cariosan neme tadi. Nyabatkeun ama haliah dunya. Dunya anu sakin numpukna buru dijuru buru dipanto ngalaya di tengah imah buncelit loba duit ayeuna teu aya pisan. Cek ama leungit ya harta bana naha dunya naha harta teh nu ama sanes. Dah sanes sanes nu ama. Harta ngan ukur papai sirup mah bisa dipake jaminan hirup. Punten sanes endog mamatahan hayam miwareng ngojay kami wiral lumpat ka kuda da kuda mah pinter dina lumpatna. Laras. Nanaonan dati amat. Maka nyebutkan dunya beak harta teu aya gara-gara boga minantu ka Kang Cepot sanes. Akibat naon akibat kalakuan ama-ama kene yen ama teh hawak teuing ku haliah dunya. Sarakah teuing ku harta ditujukeun dengan ukur ka harta bana. Pan tadi ge sanajan luyuh layah gedong sigrong moal diganong pakaya loba moal dibawa pamajikan geulis saur ama-ama moal diais. Geus balik ka alam asal mah geuning lintang ti syariatna nu dibawa teh boe sasoe hakikatna amal perbuatan ama ge ditinggalkeun di dunya. Laras loba ting di aku ama teh. Unten. Saur putra ge sanes ngalangkungan dinya nyarita ieu. Dabongan ama ti meureumana kitu kita daek ibadah teh daek amal. Nya teu daek ibadah anu kawasa. Tara sidakoh ama teh hirup. Merege hese ama ya, kumet pedit lamun namutkeun artos baheula 100 dipasihan nama ngan mayarna maneh kudu jadi 300.000 duit naon eta duit naon eta cobi. Ampun-ampunan hirup teh make nyaritakeun dunya beak harta eueuh kalakuan ama ama kade ulah jadi ganjalan ulah jadi halangan Kang Cepot mamargi naon si Aceuk Endang Lalesari mana kitu ge satuju bogoh jeung cintakeun bae jodoh pati bagja cilaka panisanes banda ama rahasia pangeran. Kaya akibat loba di aku. Kaya akibat loba di aku. Punten. Ia mah orang ngobrol. Weh, punten salah ngalangkungan. Ka amat da amat tegelar te sangiang. Laras.
Putra bade tumaros, ai eta pandangan saha? Leungeun amalung. Rumasa amang ye leungeun nyanteu tong di ape atuh. Tuh nya di dinya geus nembongan geuning. Lain lalalolol ilmu. Akibat di aku eta cepi saha? Ceuli ama. Rumah sa amang yang celi nyante tong di aku. Ade, ade tong diangkan. Ngadenge eta celi, ngadenge. Sanu ngadenge celi, togog. Apan togog malain celi, celi malain togog. Tong dikitu-kitu liur, aing ah. Naonan sia teh celi lain togog, togog lain celi liur. Agama lain keur liur, tapi agama mah keur nu mikir. Kumaha contohna? Urang contohan, bilih ama teu ngartos. Contoh. Bilih kaling lap emutan. Da akibat loba di aku. Lamun ama leumpang ka palih kidul, contoh. Kupikeun. Di jalan teh ayeuna nya, he, ceuli-ceuli bade ka mana ngalieuk moal ama. Nyamua. Tuh. Tapi lamun disebut mang togog balik ka mana ngalieuk? Ngalieuk tuh ceuli, malain togog, togog malain ceuli. Laras. Lah la la lo lo lihir. Ieu kakarangnya punya celem. Omo bari nyemutkeun susah dunya beak. Apan dunya teh selagi kaya dunya teh keur beunghar. Laras. Keur beunghar kumaha? Tinggal ku ama. Pangna putra nyebatkeun dunya keur beunghar baheula. Mahaji. Nu boga motor bisa kaitung ku curuk. Paling sababara urang nu boga motor. Pan maheula mah eueuh motor nu mewah genep salapan LSTRI paling oge. Tuh. Beh dieuna El Tumin, El Tuji. Tapi ayeuna dunya keur beunghar tingali ku ama motor sumebar ka mana-mana. Di jalan umum duit ka macet ku kendaraan motor. Sabab dunya keur beunghar dunya selagi kaya. Tuh. Malah geuning ka lemur-lemur baroga motor tapi ka galengan-galengan baroga make motor. Dunya keur beunghar. Tuh. Terang amat TV televisi nyaho baheula nu boga TV bisa kaitung deui ku curuk paling ukur jalma nu aya wungkul nu boga wungkul tapi ayeuna dunya keur beunghar tuh TV ka gunung-gunung nepi tuh naon sabab dunya selagi kaya aya kene TV di gunung lo bener long tuh nu matak oge bener. Ama terang baheula anu boga telepon teh ngukur para pejabat tungkul di kota. Keur dunya can beunghar tapi dunya geus beunghar, HP sumebar di mana-mana. Merek-merek HP Samsung, Oppo dan sebagainya, sebagainya. Entong-entong istilah nu dewasa budak satepak geus bisa maren HP ayeuna. Akibat naon ieu dunya keur beunghar. Tuh. Ngan rata-rata nu beunghar mun ditanyakeun teu ngan susah jeung susah. Soreng eta jelema teu kaporong ku halih dunya, leungit hatena lain leungit haten wae dieu, kaporong ku dunya jeung harta ngan ukur di udag-udag teh harta jeung kakayaan. Nah lamun ama balik ke alam asa rek dibawa ieu dunya. Nadeuk dicanak itu mobil teh. Lah can ngadang kaula nu beunghar nu loba mobilna sugan jang itu mah jelema beunghar dikubur teh jeung mobil apan sana henteu. Jeung barang emasna henteu. Boweh nu dibawa. Kituna ge panti dikaput-kaput aca. Tah eta cabut deui omongan teh.
ulahnya nyala ka Kang Cepot keun wae. Kang Cepot ayeuna teh aya mulang keur berusaha hirup. Sabab naon lamun ama nikah kalakuan mika ngewa kalau jadi menantu putra teu masih. Kade ulah ngaganggu kana katentreman batur, ulah ngaganggu kana jodoh batur, baheula ama anak ayeuna mah geus sanak. Kasih aceuk. Tanggung jawab keur budak ama ayeuna mah tanggung jawab salakina, rek dahar rek teukeun mae pasrahkeun ka manehna. Nanaonan ama make ngewa geuleuh ka Kang Cepot, wing mah tetep karunya ka jelema eta. Komo bari ngirek megatkeun jodoh Kang Cepot ulah. Watas ayeuna ama kade di mana mulang ka Kang Asra jinga ulah di kukumaha tapi bageuran. Teu sode aing teu sode. Teu sode long aing teu sode abrigan-abrigan teu suka aprak-aprakan. Teu hayang teh mae make ceramah hareupeun aing goblok. Teu kudu mamatahan. Isanes mamatahan ngelingan. Teu kudu dielingan ku kumaneh da ku lagi geus eling. Moal pinteran si lamun nya sia pinter geus laku meureun hirup. Pokona di mana si Cepot balik, ku aing diusir ditundung ayeuna ulah nincak ku sabeulah leuk suku. Nu penting serahkan anak aing talak genep anak aingan. Aduh cilaka. Sabet embal wasana. Silat tacan medal nyepat tacan berem kaguk kagurawa. Hartosna tokuk can gitu usbiwir nyarita sumping na Asra jinga lunta nyata na ka kedang kamulyan. Ampura sun gula. Loh. Sora si Cepot eta. Long coba kuncian. Cai bolu-bolu ampihan. Bolu kana kantong, Bang. Ulah ama entong. Itu geuning Kang Cepot mulang ka dijigana cacanakan. Mawa naon paling oge mawa kartu pongan si goblok. Paling mawa kartu remi si kurang ajar. Aduh saya ama kurang tampi we saeulana. Coba itu ngagandeuang ka dieu. Ngagandoang yang doang. Punten kulan. Tong ditemalan geuleuh aing. Assalamualaikum. Tong ditemalan ngewa aing. Waalaikumsalam. Sampurasun rampes ka. Oh, si ama karunya ka jelema sangsara karunya hirup. Ulah. Di mana ayeuna rek nyusulan pamajikanna rek nyusulan Seneng Malasari ditolak wae. Punten kula. Abus Kang, dak sekedap. Kayuan tulungan lah sejalu mampah sakali maka piatur gue siap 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 cacing tekunu nyembah kai jelema urat belangsak jelema awak kagablek datang derek naun siap kaya ama hawatos ama Kang, punten nih biasa Kangjeng Rama. Sembah kapihatur Abah. Coba jeung nyebut Abah di kai. Yuk, kasih mana sih? Mangulat-ulat kita. Watir, awak namanya. Eh, sakedap beri kesempatan heula ama. Mati kungkunan sami padat temerangan. Lah,
kumanganana ingkang sami pada umrangan lana asorale asorale wa wa sami salam sakali de kening lipir hariri kagungan lumawan kalajeng nakulan manusia wajib ilmu asaha anu mahakuni asorale asorale wawa sakalide eling eling mangkali sing areli kula roming kang di bumi alam dharma ukur wayangan raga taya pengawasan badan raga nu kate karya anu pinuji PLPM mana mana begama budi rumah ampun soloyo ibu maisarohnya yang orang mah hirup di dunia apa RT Asan ayah leng nampi nikmat selasna panutan kuwelas asih manten eta kasahama kesannya muntang panutan titir-titir yang sampada iwalkan panutan urang padalang Haji Cecep Supriyadi Agustino murbeng alam murbeng alam kaya urang garawe babarengan ulah rek ai ai kalimat sabdana ilana gara sabrana ilang negara menakira warga seni padalang eta seniman sejati wayang teh kandung pelangi manusia nu kumala tangtos mau mendak jeng wira mang rupa hiji gambaran gambaran hirup-hirup seni lain gawe ningkan tak dipikin nyang lim budi
budi anu utama nganggo patokan agama. Buka cari tak wayang di dalam murmahalang kudang ding miwah pep turukulan itu kudu nyembah setan. Entah si mana sia ama hawa tos ite purung palung bodo gelo geda minantu ama cicing sialong cicing minantu bloon minantu uka gablek datang deui kami toha minantu bloon aya naon maneh kadieu jeung tasih mana maneh 3 minggu karek balik kadieu. Utamina abdi teh usaha. Usaha naon sia? Mana buktina? Ngaku usaha pamajikan ditotolerkeun setan. Bina-bina teh aing bikin resep pae nempo jelema sangsara. Udang sia. Punten ama abdi teh sanes. Teu siar da kitu geuning berkamana-berkamana geus can melakan jeung teu acan hasil akibat bodo jeung goblok hirup akibat malas hirup akibat sia usahana ado tadi dia teu sakola teh baheula da batur mah geuning sudager beunghar bisa usaha harta kekayaan teh loba bisa ngajamin ka pamajikan. Tapi sia aduh cepot wayahna mending kene entong dibalikan deui sasat pamajikan mana poe ieu jamnya serahkeun ku sia. Naonan. Ulah kalangkungan ama cicing long sia. Lamun teu dikeukeun moal gableg hate jelema. Tu batur nu usaha mah sabar jeung mulungan cangkang aqua ge berhasil. Imahna mah alus tu geuningan. Ai boga otakna nu hade mah pinter ora katenger sanajan hasil kitu tapi manfaat hirup tapi sia mana ledang usaha. Serakeun anak aing, serakeun anak aing. Batur meladang ngapril ge. ATM-na genep. Sabar we, serakeun anak aing. Pokona poe jamieu serakeun lamun teu serakeun modar ku aing. Sabar Kang, ama karunya teuing cicing. Jelema kieu entong dikaruniaan minantu kieu mah mending embrin ku aing. Kang jadi
hampura wing tong ka babawa no cicing long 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 namun sakit cek yang maning maning ngaling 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 hudang siya usaha naon mana amitik leletikan gaduh showroom wah dimana gablek showroom siya motor aingnya digadekan ku siya. Buat degong segala pokoknya showroom mana kenyataannya showroom batur bareng goblok sih ya kabina-bina utami nama abdi itu aina nuju ngedamal padepokan wah padepokan naon sih ya hirup aing percaya lamun siangin pada bukan kelenci atawa sayang gaang balik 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 cik aing bolan naon ulah kawin lamun can bisa usaha tak iya kejadian udah gara-gara bapak mana kudu kawin mai jeng anak aing siate jeng aing teh dulur mana kakak ulatnya mamang narik di bawah sangsara anak amang kemana mencarat nanggung maya sakira berat untuk dipasakan tunda eh caget dari rumah tangga malah janji mati tapi janji ganti amin nabi nanti segala ngaku boga sorum segala padepokan wah semua ngedenge pisan naik amarigi abdi tos meser gamblan wah tibang gamblan beroek sia gamblan nyengkol tibang gamblan dina beuseun tuk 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 ya ku wae hirup teh sia sakitu ge boga da encelep nya bina deing sate hirup teh ini pokona jam ieu poe ieu anak aing talak genep ku sia tesode abrik-abrikan nek naon maneh kali bade nyusulan pun bojo bade di sana di kali itu kelemur ulah nek di paraban jukut ku sia adik paraban runtah ku sia coba aing baheula mah geuning apa majikan map maneh sendang larasari anak kaula waktu dikawin ku maneh emas mang puluh-puluh gram rencem ku pake suang make gelang make gengge mat make tapi ayeuna beak eueuh setengah gram-gram acan kutang pamajikan ana soek ayeuna numantak mau dibikeun deui ayeuna lamun sia istilah maksa hayang ka anak aing leuwih hade sia balik bejakeun ka bapa maneh ka bapa Semar diusir, ditunung, gitu kumitoha. Punten. Bujeng hingga isilah anusanes inung bapana panghulu mua bisa nyerahkan tanpa diserahkan kusalakin. Ngerti aing. Apa? Tapi anak aing disiksa, gernaun hirup. Anak batur ngaruku di roroji di bawah balang sak ewe kaerah nang goblok balik sia. Abah, untung nyebut abah setan. Kampungan kami tuh hanya nyebut abah. Ya, tempo ko maneh batur mah lamun geus kawin teh ngin imah sorangan. Boga kendaraan sorangan. Siapa tas kawin ngeriung ngejeng mitohan anak-anak pokoknya jamnya menitnya wayahna motor aing balik itu diberes siapa motor dijual burus bawaan baju siak nyarangsang di maing jejer nusuk unggah poe siang ngusup banyut. Hah?
Tuh, gemolan siap bawa. Tuh sudi ai. Senang lalasari mau dibikin milu jeng mana? Tunggu, banyut gemolan siap baju siap. Tak, bawaan ku siap. Baju sia, celana sia, segala rupa geus digemulan ku aing. Bawa ku sia. Tah tempo. Helm sia banyut. Motor eueuh helm digantungkeun di mahai. Bawaan kan itu bawa. Hareun banjut bagus ya. Bina teuing. Tah calana siap bawa tah. Tah baju siap. Hek. Tah. Imas. Banjut ku siap tah. Calana siap. Sabar we hate. Goblok me tuh adik itu ngan sabar bukan nyerina setan. Geus sejaman goblok minantu melarat. Geus sejaman goblok minantu nutup boga. Ama naon lung? Ulah kalangkungan cicing sia lung cicing. Siapa yang nak bilang sakwa itu turkan tak jelema susah. Turkan tukang saluka tak. Sok sanaos ama tepanuju ama sakumaha terido. Panai garwana mah si acek ridoan kene di pihar. Gede-gede duriat, gede-gede kacinta. Saya kene angkir weh. Cenak kresawin ngiring deh katumaritis nuhun tuh. Yang aku ulah sabab jelema ieu peletna lain lumayan baheula ge anak aing raja-raja nu mikah ti sawe negara eleh kumana de gejug inung sukuna udang sia abah entong nyebut abah rungsep ka aing. Sok sia rek meuleum menyan naon buhur hareupeun aing. Menyantiki seman banyut geus sia. Kage beunang, Bah. Rek dudukun ka mana ku aing moal didenge moal beunang deui anak aing. Beunang kage, Bah. Icing sia. Saya kene angkir we geulah sia ceuk. Ulah. Ih, ulah kitu da masih kene kakawasaan itu carogena. Coba enang tempo satu juk itu gableng selaki jeleman teu bawa duit speser-speser teh. Aceuk ka dieu. Bah hoyong teu panggeula sareng mama. Wah. Anak aing nyebut mama beungeut sia. Mama, engkang ti mana wae atuh kang. Kang di mana wae? Sayang. Kakang, inilah Kakang baru pulang usaha ya. Naon nyupir angkot. Wah! Becus mama mobil di mana anjing sia? Ieu kolot aing tapi kakaleuwihan meureun ku teu satujuna boga minantu Kakang Cepot. Kang iu urang mulang deui rai ngantosan ti mangkukna kene engkang name sumping ayeuna hasil henteu. Teu hasil teu sawios. Da geuning tadi gaya paripaos manuki berkujangjangna manusia hirup ku akalna ayeuna teu hasil. Kan enjing pake teu mah urang aya saeutik-eutikna. Lain aisi abah teh ka akang teh sina nyerahkeun wae nyai kajeun ancur tibatan pegat jodoh jengka sawios mati kaula lamun pegat jodoh
sareng Kang Asrajinga keun wae Kangjeng Rama ulah didenge emang kitu adatna heureuy. Heureuy di mana? Goblok anak aing nyebut heureuy poh ku aing ngewa ka salaki siap. Serahkan, mentah diserahkan nyai, mentah diserahkan ka jelema ye. Baju tiba heula encan ganti batur mah beureum hejo koneng siap mah hideung deui hideung deui. Tepeda sapen geuleuh so, kami nanti. Mentah dicerai maneh nyai. Ama. Cenah sidang ngurusan nama. Entongnya ka budak itu udah bisa mempung can boga anak. Nama-nama deui. Mama, entong nyebut mamah kadenge ku aing rungsep. Sayang. Sayang. Wah, lalajo tipe mun rupe debat terus nyebut sayang bimi luwon si goblok. Kaula teh sono pisan. Aduh. Hayang atuh. Harepon aing disium goblok. Ama wayahna be punten putra paningiring mulang deui ka ditu dang Kang Asrajinga ayeuna mah tos meser tanah. Wah! Palingnya dua pengki meuli tanahna. Kan percaya we sia percaya. Ayeuna nuju ngabangun. Wah! Pondasi batu ye. Tibang pondasi ge mararenyon. Kang, nyai akan buka lasan. Si goblok buka lasan si Dik si Oman. Haling. Pokona mana tu menang milu deui ka itu entong balik deui. Mun bisa seragen anak ai. Kang. Iya mah. Wayahna we pulang 3.5 we. Supados Kangjeng Rama sadar ayeuna mah engkang ditu maritis rayi di dieu. Usum hujan nyai. Akang hayang ngendong ulah. Hayang ngendong atuh mi. Goblok make nyebut hayang ngendong di mana? Tu hese sia di masjid. Tu hese di astana tu. Atawa di astana sia. Sapenting atuh mi. Goblok mending sia hese di kober itu. Punten Kang. Payah nak nu, ya. Tetap senajan jauh rai, emut senajan jauh rai, terbelih nganteng naik muta. Ama, yeah. Kenwai ayat api barang usaha deh. Mua bisa un usaha. Tempo baju nak kantongan tegap legen rokok si goblok. Namun ti dibere kuno acat neka rokok. Emang can dibere ba? Dibere urang. Dikantun heula Kang, bade ngopi ulah. Aik itu kopi murah. Goblok bejakeun warungan rutup. Tah eta we, tah nyuh areng. Punten Kang, ini siapot. Bade neng di dieu Akang di ditu. Tapi waleh neng sanajan jauh ku akang waleh isilah nama mual dihilap-hilap mual di sia-sia akang rik usaha deui ayeuna abdi bapa de jadi pilot hayang teu gejebur sia goblok nyupiran kapal sia ti kusruk anjing ini sia ini goblok. Hayu init. Ampun, amah digantulingi, wing ampun. Init sia init. Nyai, silakan. Hayu, hayu. Kon, sina dipikir-pikir heula. Cina nyirin hati, pokoknya anak aing teh sudi lamun salilan di diharap ku jelema model gitu. Ama.
Ewe sapwe dua pe te meretalak di podaran kua yang binantuk itu. Barang nusu ngobrol kayaan selepeting kedang kamu. Ya iya. Sasumping na aletan di negara astina resi kumbayana anu kapatoko Prabu Syodana. Hai margi beja apa beja-beja elang lasari perantus lagasem perantus jantun rana deh kumbayana kautus ku Prabu Syodana nyaita ibarang ngalamar elang lasari anu kapanasaran putrana kakasi Raden Lasmandra Kumara emutan Lasmandra Kumara mua kagungan garwa lintang tika elang lasari. Mas kumain cintong nang desanak maksat pada ngalamar daina meparantus te ayak ka beberat pikun entang rasa. Ya iya. Sumarti kangangan. Tadaan. Hahaha. Bagiakin kau. Lo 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 saha itu lo. Walo. Permanakan kasep ayah saha itu amu ngaralit gitu ka dia. Paingan. Kasepuhan ti asina. Saha. Si Komayana kairing wadia balad aman ayanaon ya. Aduh, cobi lebat ke. Angger Jayarata kasep Aswatama Citrayudahak. Beja na enak-enak lalasari gus. Jali raranaan. Gus lelengohan di. Damang tika paksa. Raden Lasmandra Kamuara muadi kagungan garba lintang tika nyai enak lalasari. Bagiakan kau lo mangga dihaturanan ya Aswatama bawa Mas Kumerijing soai kesenian kebudayaan jasana sana semua. Jadi hiburan ngarkaku ulah kaget kau lengge kasepuhan lengge. Lamit tetepang sokasa kasuatu. Bagi akhir mamang toko. Senajan ditulak tali. Melaku pujung arena ai senajan digunta ganti moal pahokan jeneng bang bara udah kiruan tetep di dahanona sana sekarang kalakuan. Nyadiri masih sering cing. Nyadiri masih sering cing ulaga jong jonan ting gening lahir ulaga. Jong jonan Pak Guru Asa kedah emut berang peting selire kedah di api kedah emut berang peting salira kudu di api geningan pak salira
kudu orang Cikiwul lumayan sabrang selayang lebat ke capek sobat Bapak LPM Nana lumayan tambih lumayan lebat ke saya mahang tegeningan lebat kan saya mahang hari orang Cikiwul araya kene kulan salah kasuk kepakir jalannya kasih kang layang atang ku beli ketak akapa jaluhung lamun sapikir ku maha lamun su layang geningan lamun su layang abah RT asan ayah pong perang di luhur gu saudi mah ente pinang ampun Pak Haji Roynya abdi malang atuh nana kana pundung kumaha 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 para PWG Bekasi hadir aya ragisa belati baca kumaha ibu diramake wamugi Gusti ngaganjarnya lamekin sadayang nang geningan kumaha Pak Guru Salim nyelametkeun sadayana tobat kawarma mun urang eling wiwitan lampu lampah nu utama dulur sabudi dakasa sama Pak RT aja kenapa pas tenari tawis jalmi alok sa Jawa Barat tawis jalmi beragama thank you.
malat-malatnya ayah dan yang tronain ruat malatnya ayah ngagem senyata cistoa ora awa pada lumunur ing lumunur. Ulah kaget kau, lo nuhun sepuh. Bagia sumping saliraka kampung Kedang Kamulia. Oke hapun tene tempat salikna kurang memuasion, tenanawan. Nanging sajana dituangkan dilengatkan, badai unyuk temaros. Badai angkat kamana serang terus melitih mana kersa rumpahan ka Kedang Kamulia, temasyat ibarat dimangkukna. Ulah kaget kau. Saya. Lo? Baulah ama. Ayah kopi luwak lo? Seep daya. Nyalamun gitu mah atuh mangga aya naon ieu teh? Kia. Heje kaula sono tilalilah hayang pangih tilalawas pangak. Soreng ka sono bikin deket rasa kanyaah jigana moal bisa pukah dunya lan akhirat. Upama dibanding kediri barat uyah jeng asina kemang jeng sengitna gula jeng amis nalir geni jeng hurungar jiga pinang dibelah duana antawi sogok kaula togok kaduana ayah nubaka ditepikin khusus kereka togok tujuh mantri ayina ulata sepu ayah naon kek kaulati kepripati kepencerot getih sarang para kurawa tiasina anu maksud tujuan beja apa beja-beja rame luar biasa yen sena enang lelasar itu ayah negis lalaka sandi negis dirana rame itu ka asina kakabeh negara mau jadi sabi wirhiji. Dabah lama gening anu miharep anak ajeng tilintang tisi cepot jelema nu paling susah di dunya. Tayeuna wayahna lamun nya geus lelengohan deui jadi randa deui itu aya nu ngantosan kok. Sahana putra mahkota Raden Lasman Rakomara putra Diasina putra Anggir Syodana. Malah ayeuna dek dilamar ka panasaran nu kasepte kok. Janjina enang ngelasari jeng nu jadi anak sasatna Raden Lasman Rakomara muadek buka pamajikan lamun lain ka anak anjin muadek buka salaki lamun lain ka putra mahkota asina lain wayahna tarima ieu gok panglamar da baheula ge kaula teh hayang ngareremokeun antara tunun anjin jeng Angger Raden Lasman Rakomara ngan kahalangan taku jelema anu teu gableg. Dari ngaruksak rumah tangga batur daya hukum. Namun ada hukuman ya kawasa mah yang buka oleh dirorot. Tak itu. Wayahne poi ayina jami bakal di lamar sinyai enang lala syarik uputra mahkota Raden Lasman Rakomara. Lolo aing bung hardoi lu. Bisa aing doi supermarket. Aduh lung nanging punten sepuh kumagok ai istilahna pun anak dipirak maku si cepot acan nanging biogi neme dipisan disiksa ku abdi dikakaya dipiwarang indit di dia dabdi tersatu juga dominan tukan model gitu pepatutan anak tuh pancekau lagi naon bahulah. Lamun dek ngawin kena jadi turunan, ngawin kena jadi anak teh tempat tempo. Jelema ka model kumaha, jelema jenggun sudah gar beungar ka karek pulung minantu tibang nu kitu pan anyeunaha. Margi upami teu diremokeun ka pungkur pun anak sareng si Cepot dan baris ngamukna teh bapana nya eta Semar. Alah si Semar didenge teuing.